Untuk saudara Fauzi, coba Anda buka Shohihah 39 Qauluhu babu mufsidatis shalah. Shohihah 39 babu mufsidatis shalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Babu mufsidatis sholati ari ieu eta bab ngabatalkeun pirang-pirang nu matak ngabatalkeun kana sholat. Al mufsidatu ari pirang-pirang anu matak ngabatalkeun kana sholat. In korona lamun mah narima kabarakeun itu mufsidat takbiratul ihrami kana takbiratul ihram palatan akidu mangka teu narima jadi naon as-shalatu shalat maha sartana itu mufsidat wa in tarahat jeung lamun mah anyar datang itu mufsidat ba'da duhuli bis sholati dina sabada as-sukna dina waktu sholat. Cukup, coba Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin rahimakumullah, sabada musannif mertelakeun kana pasal kasunatan anu kudu disuprih dina keur salat salajengna ayeuna musannif mertelakeun kana bab anu matang ngabatalkeun kana salat. Perlu kauningan urang sadayana bahwa dina keur salat teh kudu ngariksa kana perkara anu matang ngabatalkeun salat sangkan sah eta salat sesuai dengan rukun syarat jeung ketentuan kana salat. Oh, mantap. Tah di dieu ari nu matak ngabatalkeun kana salat nyaeta narima ngabarengkeunana takbiratul ihram kana teu jadi kana salat. Maksudna kieu, dina pas takbiratul ihram urang teu nekadkeun rek salat. Kitu, tah jadi dina takbiratul ihram kudu ditekankeun atanapi kudu dibarengkeun dina hate bahwa urang teh rek salat. Lain pas takbiratul ihram dina hate tetapi teu nekadkeun salat, tah ku kitu kana teh matak ngaruksa kana salat. Jeung salah jeung rawa intolohat jeung lamun anyar datang ba'da duhulis sabada asupna waktu tuluy anyar datang eta perkara anu matak ngabatalkeun kana salat dina sabada asupna dina salat. Itu jeung deui ari salat eta leuwih loba anu matak ngabatalkeun kana salat teh saperti ucapan ngomong anu ngahaja-haja. Tah ku ngomong ngahaja-haja sok sanajan sahuruf atanapi dua huruf kalawan atanapi ngomongna teh teu aya maknaan maka tetep ngabatalkeun sabab kana salat. Sabab aya patokan dina fikih nu disebutkeun kalam teh kuluma abtola salata min harbin mubhimin kaki minal wiqayati wa minal riaya. Sakur-sakur perkara anu matang ngabatalkeun kana salat sapertikeun lapan ki atawa itah eta teh matang ngabatalkeun saluruh kana salat. Sabab ari lapan ki eta teh mangrupakeun fil amar anu dicopot ti lapan iuki. Itu tah sok sanajan sahuruf atanapi dua huruf eta teh matak ngabatalkeun kana salat. Sok sanajan eta huruf teh teu ngandung makna atawa dikieu aya budak dihareupeun tah eta budak bangor sapertikeunna tuluy ku urang dipohong sehingga ku urang merong ka eta budak matak budak cici tina bangorna sehingga mere isarah urang ku melongna ka eta budak
ya, urang kumelongna ka eta budak sahingga mere ngarti ka eta si budak. Jadi cicing tina bangor ngaliakeun salat, maka kikituan teh teu meunang. Oh. Itu. Kikituan tersolat. Walau kalilan jeung sarajana saeutik tah dieu. Jeung deui sarajana migawe anu loba. Cukup coba Anda simpulkan. Jadi kesimpulanna nama perkara anu matak kabatalkeun kana salat hiji, pas dina takbiratul ihram kudu ditekankeun kana salat, anapun lamun teu nekadkeun kana salat eta teh matak karuksak kana batal salat, kana ngaruksak kana salat. Nomor kaduana ku ngobrol sok sanajan eta ngobrol saeutik kalawan teu merharti tetep ngabatalkeun kana salat. Pertanyaan kedua. Coba Anda tarkib lafaz koronat dari qauluhu in koronat. Koronat fi'il madi, kulantaran fi'il madi mabni sukun sebab keterakan kutah mutahari marfu. Kalimana fi'il madi segata fi'il madi, kalimana fi'il madi kaluaran tina sulasi majid warna katilu natepan kana mauzun qatala yuqatilu korona yuqorinu tulur keterangan ta abu taharik marfu jadi korona. Punten nasehat kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.